hakikat gitu. Ngabuka ilmu hakikat takbir. Uhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu mangka den paham bisa fi masami'il khalqi ing dalam pirang-pirang pangrungune makhluk ibaratuhu apa ibarate ieu simman wajuliyat ilaihim isyaratuhu lan den dohiraken ilaihim maring ieu khalqa isyaratuhu apa isyarahe ieu simman rubama barozatil haqaiku maksu patal anwari idza lam yu'zan laka biha bil izhari. Rubama terkadang barozat dohir al haqaiku apa pirang-pirang hakikat maksu patal anwari hale kang den tutupan pirang-pirang cahaya idza lam yu'zan laka pihal bil izhari tatkala ora den izinan apalaka kadue sira piha ing jerone ieu haqaiq bil izhari kalawan ngadohirakeun ibaratuhum ima li apa naon kak? Hah? Lipae nya. Lipaya. Lipayadoni wajdin awli qasdi hidayati muridin utawi ibarate arifin anakalane iku karena mana eta tadi iku karena lubere panemu atawa karena neja nuduhakeun murid Fal awalu halus salikina mangka utawi kang awal iku tingkah wong kang ngambah kabeh. Wasani halu arbabil terus arbabil maknati wal muhaqqiqina lan utawi kang kapingdo iku tingkah pirang-pirang wong kang duwe kakuatan wal muhaqqiqina lan ahli hakikat kabeh.
kuatunnya. Al ibaratu kuatun li'ailatil mustami'in utawi pirang-pirang ibarat kuatun iku dadi kakuatan li'ailatil mustami'ina kadue pirang-pirang mana tanya ailah maknana tapi ngapain mana ya ah makanan ya coba masalah disimpulkan makanan iya panitia konsumsi iku kakuatan kadue naon eta ngaranna makanan wong kang ngarungu kabeh. La walaisa laka ilama anta lahu akilun. Lan oranana iku tetep laka kadue sira ila angin ma apa barang. Anta utawi sira lahu kadue ieu barang akilun iku kang mangan kabeh. Tos kadinya tah. Ayo saat narek baca. Hah? Ayo coba Mas Sep. Serba anyar kabeh ya, berkah. Satu pula jadi pakai lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أذن له في التعبير فهمت في مسامع الخلق عبارته وجليت إليهم إشارته. Siapa yang diizinkan untuk berbicara, penjelasannya mudah dipahami dan keterangannya jelas. Rubbama barazatil haqqa itu maksu fatal anwari idza lam yu'dan laka fiha bil idhari. Bisa jadi cahaya hakikat meredup apabila kau belum diberi izin untuk menampakkannya. Ibaratuhum imma li fayadani wajlin aw liqasdi Hidayati muridin. aw liqasdi hidayatil muridin fal awwalu halus salikina wa tsani hadu arbabil maknati wal muhaqqiqina. Bisa jadi kata-kata itu keluar karena ungkapan perasaan. Bisa jadi pula karena ingin memberi petunjuk kepada murid. Kondisi pertama adalah kondisi salik. Sedangkan kondisi kedua adalah kondisi mereka yang sudah mencapai hakikat. Al-ibaratu kutu li'ailatil mustami'ina wa laysa laka illa ma anta lahu akilun. Penjelasan mereka adalah makanan bagi para pendengar, dan yang kau peroleh adalah apa yang kau makan. Shadaqallahul adzim. Saya nyari contoh-contohnya.
Sabilo. Sabilo di mana? Apa sabilo? Bibit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man adzina lahu fi ta'bir uhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu. Barang siapa yang sudah diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala, ya terutama dari golongan-golongan ahli makrifat, gitu. Diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala pitakbiri pikeun ngajelaskeun tentang perumpamaan hakikat. Jadi tanda seseorang anu geus diizinan ku Allah, tapi catatan minal arifin, dari golongan-golongan ahli marifat, gitu ya. Berarti kan lamun aya catatan di golongan ahli makrifat, kurang ditingali syariatnya sudah sesuai apa belum, gitu. Jadi aya istilah tahapan-tahapanna, jadi ditingali kurang aya tahapan henteu di awalna. Nah, jalma anu geus diizinan ku Allah pikeun mentakbir. Namun kurang diketahui tentang takbir. Nah, arti takbir. Ya contoh seperti takbir mimpi. Berarti kan takbir mimpi itu maksudnya adalah menjelaskan apa maksud dari mimpi yang dialami oleh saya, kan gitu kan. Dijelaskanlah ya. Itu ibaratnya takbir tuh. Pengertian takbir. Jadi tanda jalma anu sudah diberikan izin oleh Allah untuk mentakbir. Kata takbir itu menerjemahkan atau menggamblangkan, gitu kan? Terus membuka membuka maksud daripada hal tersebut. Nah, tandanya seperti kumasi uhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu. Jadi perumpamaannya itu mudah didengar oleh makhluk. Jadi si makhluk ieu tidak dibuat berat. Si makhluk ieu tidak merasa ada beban gitu. Tidak merasa aya ganjalan, jadi mudah gitu, indah nu aya. Si makhluk teh yang ngadenge. Nah, itu tanda jalma anu geus dibere izin. Seperti itu. Lamun prinsip saya kan yang anu semudahnya gitu. Jadi kieu. Lamun jalma itu ucapannya benar terhadap agama, maka tidak akan ketemu titik kebuntuannya. Artinya dibulak belok kali-kali itu terus jalan. Jadi teu aya katimu buntu. Sebab moal mungkin dalam urusan hukum agama Allah itu aya istilah kebuntuan. Namun sewaktu-waktu atau sekali-kali dia itu buntu, nah berarti ada yang salah. Dari segi pemahaman kita itu ada yang salah. Seperti gitu kan? Jadi mudah untuk dipahami bagi si pendengar. Sehingga bukti contohnya teh seperti kieu, awas ya, catatan-catatanna. Catatan-catatanna itu jadi
alamatul idni lahu bidzalika taisirul takbir alai. Pertama, jadi tanda jalma anu menang izin ti Gusti Allah untuk mentakbir, menjelaskan, kan itu kan? Menjelaskan tentang beberapa hal di antaranya yaitu taisiru takbir. Bagi dia itu mentakbir hal itu doang kadeleuna teh mudah gitu. Kayak mudah amat gitu. Kita mah yang bertanya seolah-olah apa tadinya niat arek nanti niat misalkan ngagulingkeun dengan pertanyaannya ke ditanya ieu moal nyahun gua itu. Tapi orang itu dengan mudahnya menjawab ternyata. Itu tanda-tanda. Terus kemudian wa adami ihtiyajihi fi ilqail ma'arifi ila kalfatin nuka dua, nah itu dia itu tidak butuh untuk menyampaikan ilmu makrifat anu sakirana aya kesulitan anu benar-benar sulit. Artinya mengungkapkan ilmu makrifat nah itu dengan ungkapan-ungkapan ya hal-hal sederhana gitu. Cik urang teh mah ya ungkapan bahasa manusia, tidak mengungkapkan bahasa-bahasa malaikat, bahasa langit gitu kan. Ya ternyata diungkap dengan hal-hal sederhana pun terbuka gitu. Dengan mudahnya orang ini membuka hal tersebut gitu. Nah itu tanda-tanda kedua orang anu diizinan ku Gusti Allah bikin mentakbir gitu kan. Mentakbir hukum, mentakbir kejadian. Bahkan bal yajidu lisanahu mantikon. Bahkan dia sendiri gitu. Dia sendiri merasa heran terhadap lidah di saat mengatakan. Artinya kok letah aing ngomong gitu sih? Mudah. Gitu tuh. Kok padahal nama gitu, padahal nama ya ilmu itu, hukum itu kepikiran sama sekali gitu. Kepikiran sama sekali, tapi pendapat saya kok gitunya gitu kan. Artinya kok bisa kadinya gitu kan? Gitu. Jadi dia sendiri pun merasa heran. Itu tuh artinya didinya eta aya tanda-tanda gitu kan? Aya tanda-tanda oh berarti jangan artinya orang ulah heran-heran, berarti dia itu adalah orang yang sudah diberikan izin untuk menjelaskan, untuk mentakbir segala urusan kehadapan Allah. Itu. Ulah hese-hese. Wa juliyat ilaihim isyaratuhu. Terus isyarah itu apa? Ya isyarat. Contoh nanya, contoh hampir mendekatkan takbir. Jadi isyarat itu tunjukkan tuh dele tuh. Contoh kia, aya seorang ulama diundang tahlil. Begitu diundang tahlil ya datang tahlil gitu kan. Begitu datang tahlil kadinya, begitu manena nyampe langsung sila begitu itu langsung la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 3 kali mengucapkan la ilaha illallah. Berangkat deui. Gitu kan? Kurang terpuas amat aing mah. Ngonang jauh-jauh poe gitu kan, datang kadingan gitu doang. Gitunya. Amplop mah gede gitu kan, dibayar di amplopan mongko wae. Gitu doang mimpin tahlil. Begitu meureun karena di dasaran kurang kepuasan ti nu manggil teh diteangkeun teh eta kiai ulama. Hei, kitu amat sia mah. Mentang-mentang koeng dibayarna leutik. Gitu kan? Emang kunaon? Atuh datang dikir 3 kali geus deui we leumpang pilang gitu doang. Heran aing mah aya naon di ngawak aing kan itu kan nya. Marah tenan ka kula kan itu kan. Teu kebal-kebal diuk di dinya. Pas begitu eta si ulama eta, oh masalahna eta. Terus ka dia minta naon? Minta buku. Ditulis tah dina buku yaitu lafaz la ilaha illallah 3 kali. La ilaha illallah. Ya tempelkeun kana sapi, ditempelkeun pae. Ditempelkeun kana sapi terus sapina pae. Eta isyarah eta. Artina ya urang mah 1000 ge eta la ilaha illallah hampa gitu. Ari ulama ieu mah ngeun 3 oge pae sapi. Tah, gitu kan? Jadi artinya wajuliyat ilahim isyaratuhu, dengan isyarahna itu isyarah meyakinkan bahwa dia itu orang-orang ahli Allah. Itu tandana orang itu adalah orang nu diizinan pikeun mentakbir gitu kan.
mentakbir hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Itu. Mana dia? Terus kapam nih, tak kapamnya? Oh, itu saya. Berarti kurang diizinin ke Allah. Jadi nanya Allah eta, ya Allah, yuk lah diizinin tuh. Ya tinggal nanya jamaah bae. Ngerti tuh? Ngerti. Paling pan jamaahna ge pura-pura ngerti jangan. Kipasan kan. Orang mah nanti ngaranna pura-pura ngerti gitu. Lah pokoknya mah urang mah geus pokoknya mah ngerti be gitu kan. Supaya naon eta supaya hanggeureun dahar we gitu. Jalan teu ngerti ka diulang deui gitu. Asoleh ngecepan. Tadi tuh baca rubama kumaha tadi? Rubama barozatil haqaiqu maqsufatal anwari idza lam yu'zan laka fiha bil idhari. Hah? Maksudnya tadi terjemahannya? Bisa jadi cahaya hakikat meredup apabila kau belum diberi izin untuk menampakkannya. Oh iya. Anu saterusna mana eta rubama barozatil haqaiqu maksufatal anwari idza lam yu'zan laka fiha bil idhari. Jadi terkadang haqaiq itu adalah haqaiq itu adalah ulumul irfaniyah. Jadi ilmu-ilmu kemakrifatan gitu kan. Ilmu-ilmu kemakrifatan. Makrifat itu ilmu yang disampaikan yaitu atas dasar karena dia itu mengenal Allah gitu. Jadi ilmu-ilmu nu disampaikan itu maksud haqaiq itu adalah ilmu-ilmu yang memang anu dicaritakeun ka urang itu ilmu yang menandakan bahwa dia itu adalah orang yang kenal dekat dengan Allah. Gitu ya. Jadi terkadang barozatil haqaiq, jadi ilmu nanti barozat zahir ilmu hakikat, maksufatal anwari cahayana meredup, gitu kan ya? Jadi ilmu hakikat itu terkadang meredup, intinya terkadang meredup. Kira hayata bisa meredup seperti itu. Idza lam yu'dan laka fiha bil idhari, apabila urang eta teu diizinan ku Gusti Allah pikeun ngajelaskeun tentang ilmu tersebut. Gitu. Artinya urang eta anu tadi arek disampaikeun teh geun tiba-tiba ih naon ieu nya arek nyampekeun nanti nya. Gitu tuh. Jadi itu tandanya tidak diizinkan oleh Allah untuk disampaikan. Itu berarti geus lah ulah. Lamun urang mah ya, lamun bahasa urang mah geus ya dosa ti indung cenah sia. Ya, gitu nya. Lah, dosa ti indung sia cenah eta arek ngomong poho deui gitu kan. Gitu nya. Nah, jadi artina kieu. Artina ieu. Lamun urang ngomong ya di luhur panggung ke atuh geus bae ngomongkeun bae naon anu dhahir dina otak urang. Gitu. Naon anu dhahir dina otak urang bae tentang tapi aos catatan lain ngomongkeun tentang ya nanti ngaranna tentang kesesatan gitu kan. Intina mah ku omongan-omongan anu eusina bimbingan terhadap yaitu Allah. Jadi ngabimbing umat, ngabimbing nanti ngaranna kerabat untuk menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu catatan terpenting nah gitu kan. Catatan terpenting. Aya da mah misalkan aing aneh cenah ya ari ngomongkeun tentang maksiat misalkan ngocoprak we ieu gitu kan. Berarti itu mah lain deui gitu kan. Lain deui itu mah istidraj bisa jadi. Gitu istidraj. Jadi terkadang gitu tuh arek diomongkeun kurang geus niat-niat ternyata meredup gitu kan hilang tiba-tiba. Nah, berarti itu tandanya ulah disampaikan. Makanya urang teh nanti ngaranna ada kurang di saat urang aya acara misal ke PHBI
awas adab urang itu di saat anu keur ngomong, nu keur ngaji, nu keur ceramah mulai nyampaikan kana materi urang eta ulah aya pergerakan. Ulah ngabagikeun dahar, ulah ngabagikeun minum. Gitu. Naon sebabna? Sebab engke Allah nu hewa ye ka urang anu kurang adab. Allah nu hewa ka urang nu kurang adab sehingga Allah teu ngijinan ilmu Allah eta disampaikan ka si pemateri. Set dihilangkeun. Sehingga kan urang teh kan gitu kan. Ya karasakeun ku kula pribadi di saat dia di luhur panggung gitu. Di saat aya nu recok, di saat anu teu rame-rame ngabagikeun inuman, ngabagikeun daharan tiba-tiba eta teh anu naon anu diomongkeun teh hiji ngambang nu kaduna hilang. Aduh gitu arek ngomong naon nya poho deui lah gitu kan. Tadi semangat gitu kan. Nah, tiba-tiba poho. Nah, awas eta ada kurang. Jadi Allah itu lain berarti ini orang tuh kurang ilmu lain. Jadi Allah itu hewa ka urang nu kurang adab di hadapan orang yang berilmu sehingga Allah cabut tuh ilmu Allah yang tadinya harus diterima ku urang. Nya, tadina mah urang eta bakal menang ilmu Allah yang luar biasa. Berhubung Allah na hewa ka urang tedek cicing tedek ngadenge berisik bae gitu. Allah dicabut ieu nu arek nyampekeun ilmu. Ditarik deh ilmu set sehingga teu bisa nyampe. Poek tiba-tiba itu ilmu hakikat. Seperti itu. Sering gitu ya, sering terjadi. Jadi tiba-tiba meredup itu tanda. Nah berarti urang teu diidin. Urang tandana teu diidin. Maka urang lari ke fikih, awas ye. Urang sakitu hafalnya kuliah ayyuhal kafirun teu timu jalan keluar. Berarti ulah gerak keluar eta. La abudu mata budun walang tum abidun nama abud wala an abidu ma abatum wala antum abidun nama abud lakum. Padahal lakum di hukum ayadin gitu kan. Wah teu timu jalan keluar. Ah berarti urang ku Allah titah maca Quran saloba-lobana eta. Ulang-ulang ayat eta teu timu jalan keluar. Teu timu jalan keluar. Tiba-tiba awas sebaliknya tiba-tiba urang hafal betul gitu kan. Begitu eta Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a gitu kan faja'alahu qutana wa terus begitu kan padakir gitu ya padakir gitu kan orang nungguan di mejaan padakir gitu kan nah jangan gitu kan si padakir tanya paling kayak yang Mang Jakir padakir pulang nah awas saya tanggeus ilmu fikih ulah padakir lamun urang geus poho geus langsung ruku ilmu fikih nata ari urang kan kadang-kadang nungguan padakir kadang-kadang timbul marah heuy nanu paham gitu nah gitu nya maksakeun jadi ulah geus we pokona mah langsung bae naon ruku itu langsung ruku lah padakir ya padakir inna fa'ati dzikra apa padakir terus saya kata dina halatak inna ma anta mudzakir waro aju lamun misalkan watini jeung awal asri kan illal ladina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi nah eta geus ulah dilanjutkeun lah gitu kena acak-acakan gitu kan itu tandana urang teu diizinan ku Gusti Allah gitu. Biasanya gitu ya. Pagsagan na bagoro. Anu seterusnya tadi ibaratuhum ima li payadoni wajrin awalikos di hidayati muridin itunya ibaratuhum jadi penjelasan atau pemaparan dari orang-orang yang ahli ilmu, orang-orang yang ahli makrifat itu dua kemungkinan ya. Artinya kieu lamun urang berhadapan dengan orang ahli ilmu ngobrol tiba-tiba membuka tentang kajian gitu kan, membuka tentang ilmu ya rata-rata memang nagenya rata-rata orang lamun misalkan silaturahmi jeung ahli-ahli ilmu teh ya tanpa dipinta pun orang-orang ini akan menjelaskan tentang keilmuan tentang kadang-kadang nasehatan. Nah ya memang ada dua kemungkinan gitu kan. Yang jelas
dua kemungkinan tersebut yang jelas inti nama niat positif. Awas gitu. Kadang-kadang gitu kan orang teh salah pandang. Aing datang kadinya tujuan anu kalah di pepagahan. Nah, awas itu salah. Salah ya, Kak. Jadi orang teh teu neulekan hakiki. Jadi dua kemungkinan. Kemungkinan pertama teh yaitu mana? Lipayadoni wazdin, itunya. Karena memang dia itu karena geus saking luberna penemuan. Artinya curang teh mah saking kuloba-lobana eta ilmu. Saking kuloba-lobana penemuan, saking kuloba-lobana penelitian tentang Allah, saking kuloba-lobana ilmu dina dirina, sehingga setiap ucapannya itu isinya ilmu. Itu kan berarti hikmah napikeun urang ya berarti urang di nanti karena dikatimukeun jeung orang tersebut ternyata Allah berkehendak urang eta arek dibere ilmu. Itu ulah disangka nanti misalkan nanti nyarekanan ulah sangka nyarekanan. Jadi intina orang ahli makrifat, orang yang punya ilmu itu lamun berbicara ka urang inti nama hiji ku karena karunya. Nu kaduana ya memang orang ini ya memang itu karakternya. Karena otak-otaknya itu, pemikirannya itu dipenuhi dengan ilmu-ilmu Allah, maka tidak ada yang diungkapkan dari kata-katanya kecuali ilmu. Itu nu kahiji. Nu kaduana mana eta? Likos di hidayati muridin atau tujuan kaduana itu bermaksud pikeun nunjukeun muridin. Saha muridin? Muridin itu orang yang ada maunya gitu kan. Asal kata murid itu orang yang berkeinginan. Berkeinginan apa? Gitu kan muridin itu. Maksud muridin itu orang yang berkeinginan dekat dengan Allah, tahu kepada Allah, itu disebut muridin. Gitu kan? Orang-orang yang berkemauan gitu kan. Ada keinginan. Jadi ternyata lamun urang teh berkeinginan ingin kenal dengan Allah, berkeinginan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, bertemulah dengan seseorang. Nah, tiba-tiba orang ieu teh ngomong tentang keilmuan, ilmu ma'rifatna, ilmu hakikinya, terus itu kan dipaparkan dengan secara gamblangna, enak gitu kan kadengena, sedap gitu. Terus kemudian mudah dipahami. Nah, ternyata secara tidak langsung Allah memberikan hidayah kan ini. Kan itu kan? Itu hakikinya. Dan secara dohiriyahnya orang itu memang bermaksud setara dengan keinginan Allah untuk memberikan hidayah kepada si pendengar tersebut ka urang kabeh. Itu intina kieu. Ulah dipajarkeun anu nyampekeun ilmu eta ku urang diartikan bahwa orang ieu dendam. Orang ieu teh naon deui? Lamun urang keur ngaji teh nyinggung gitu lain hewa ka aing sundar sindir bae dina ngaji ge lain. Jelas eta lamun aya nu terucap dina seorang ulama, seorang ahli ma'rifat, terucap dina mulai lisannya gitu kan, kadenge ke urang dan ternyata itu Allah karunya rek mere hidayah. Gitu. Lain berarti jelema eta hewa. Lain berarti hewa awas. Fal awal halus salikin wasani halu arbabil maknatinya. Arbabil maknati wal muhaqqiqin. Jadi aya dua versi. Versi pertama ahli salikin anu sedang menjalani naon teh ngaranna cikurang teh sedang rehabilitasi. Gitu kan? Sedang ada dalam pertempuhan jalan untuk menuju Allah. Anu pertama tah. Jadi nyampe keuna eta karena memang saking lobana ilmuna sehingga tidak terbendung. Ngomongna tentang makrifat, tentang termakrifat gitu. Itu terus nu kaduana ahli muhaqqiqin. Naon ahli muhaqqiqin? Ahli hakikat. Jadi hakikat daripada anu naon nu disampaikeunnya itu
hakikatnya adalah Allah ingin memberikan hidayah ka urang kabehan. Sama seperti naon anu ayat anu disampaikan dina malam Jumat kamari dina surat Zumarnya. Dina surat Az-Zumar. Jadi kan gitu, tanda-tanda jalma anu menang hidayah ti Gusti Allah, hiji daek ngadengikeun. Gitu kan? Dina surat Az-Zumar itu hiji daek ngadengikeun, nu kaduana daek ngamalkeun. Itu tanda-tanda jalma anu menang hidayah di Gusti Allah. Gitu nya. Nu terakhirnya al ibaratu kutunnya lain kuatun. Emang lamun kuatun mah tehna teh marbutoh. Al ibaratu kutun li ailatil mustamiina. Ibarat percontohan itu satu kekuatan pikeun jalma-jalma nanti jalma-jalma kekuatan pikeun jalma anu pikeun makanan atau kekuatan pikeun jalma-jalma nu ngadenge anu dek ngadenge gitu kan. Jadi percontohan pemaparan kajian itu adalah makanan kekuatan pikeun jalma anu siap ngadenge. Maka kembali deh kana ayat nu tadi gitu nya. Jadi lamun urang siap ngadenge kana nasihat kana pemaparan materi ti guru-guru urang sadayana, itu tandana Allah sedang memberikan kekuatan gitu nya, sedang memberikan kekuatan ka urang pikeun menjadi ahli Allah gitu. Itu jadi kekuatan. Jadi nambah orang teh engkena nalika ngadenge nambah ketagihan gitu ibaratnya. Nambah ketagihan. Walaisa laka illa ma anta lahu akilun. Nah, ya. Nah. Walaisa laka illa ma anta lahu akilun. Nu terakhirna laisa henteu laka pikeun urang illa kecuali ma adalah sesuatu anta lahu akilun, adalah sesuatu yang kita makan gitu ya. Jadi dalam gaya hidup orang ya ketentuan orang kedepannya ya, ketentuan orang kedepannya itu tergantung apa yang kita makan. Bisa jadi ieu teh karakter tergantung apa yang kita makan, tergantung nanti karena terkadang nanti karena satu kebiasaan orang, katakanlah ya orang itu henteu aya istilah tertarik karena ibadah, naudzubillah gitu kan. Orang itu teu aya istilah rasa katarik karena ibadah, dan tidak ada rasa penyesalan di saat meninggalkan ibadah. Awas, hati-hati, itu bisa jadi karena disebabkan dari pola makan. Nah, lamun di dia pola makannya itu apa? Pola makan kita itu adalah ilmu, gitu kan? Berarti ilmu yang kita makan. Nah, kenapa kita tidak tarik dengan ilmu? Karena kita belum pernah makan ilmu. Gitu. Kunaon urang kuari teu daekeun paham bae kana hakikat Allah, kana hukum-hukum Allah, karena urang ngedul ngadaharan ilmu. Kunaon urang kuari ngajauh bae karena urang ngedul ngadenge kana ancaman Allah, jadi kesieun. Jadi yakin gitu kan. Yakin jalma-jalma anu menampakkan maksiatna ka Allah Subhanahu wa taala, ieu pola makanna berarti hiji kurang ilmu, nu kaduana sehingga lamun kurang ilmu, kurang yaitu ketakwaan kasieuna ka Gusti Allah. Nah, ieu sieun ieu. Lamun dina fikih mah, lamun di ulang kuari masukkeun kana fikih, ya tadi teh ya, urang sebagai orang tua awas hati-hati mere makan, mere dahar kanu ngajadi anak. Sebab naon? Karakter anak itu tergantung naon anu dibikeun ku urang. Lamun misalkan anu dibikeun ku urangna itu barangna haram, berarti darah anu mengalir dina si anak teh atau orang pribadi, maka hasil dengan barang
haram. Nanti engke efek samping urang eta berat. Hayangna resepna kanu haram we. Gitu berat karena urusan yaitu ibadah. Gitu tah. Itu kuncinya. Itu kunci pikeun urang. Ya makanya urang ieu kuari kieu. Jadi diri orang itu tergantung apa yang kita makan. Maka lamun orang hayang menjadi ahli makrifat, ya makanlah ilmu-ilmu tentang kemakrifatan. Gitu. Contoh, misal ngomong-ngomong hayang kenal ke Allah. Ya. Ngomong-ngomong hayang kenal ke Allah. Akan tetapi tentang sifat dan af'al Allahnya itu belum pernah kita kaji atau rekumah kenal. Ngomong-ngomong cenah hayang kenal ke Mekah, sedangkan diri orang can pernah berusaha yaitu nyampe ke Mekah. Kenal moal? Moal. Gitu. Ya contohnya seperti kieu, nanti ngaranna doang orang misalkan. Doang orang kuari. Teu tarima dengan satu kata bahwasana dunia itu mataun buruk. Gitu kan? Sekalipun orang berkecimpung di dunia, tapi kita itu belum pernah makan dunia. Artinya dunia itu dikonsumsi ke orang, dipelajari. Sehingga kita itu belum paham, nyaho hakikatna dunia itu. Oh ternyata teh ngahancurkeun urang. Awas ya, lain berarti cikulah teh kan di awal-awal sering kali diceritakan, lain berarti dunia itu ditinggalkan. Akan tetapi orang tinggali ayat nan lain. Jadi lamun arek pindah langkah dari makhluk ke Allah. Langkah orang tuh dari makhluk ke Allah. Ulah dari makhluk ke makhluk. Bahasa Inggrisnya hirup ulah napa kebo. Itu bahasa Inggris. Gitu nya? Balik lagi. Hirup ulah napa kebo. Nah, itu bahasa Inggris. Ingat kan ya? Ingat kan itu bahasa Inggris. Itu bahasa Inggris. Eropa itu. Itu bahasa Inggris. Bo. Apa kebo? Tuh, lagi arek nyampekeun tadi Nabi mikiran sampaikan apa? Berarti tadi izinan kan gitu kan? Berarti jadi cukup nyampe nanti ulah napa kebo. Nah, kemudian orang kan kenal Nabi Sulaiman itu pernah ibaratnya sedikit di hewaan gitu lah. Di situ sopannya di hewan ke Allah namanya. Jangan mungkin kan, mal mungkin gitu seorang rasul di hewan ke Allah moal gitu. Atau rasul di hewan atau apalagi orang menurut. Intinya itu hanya sebuah pelajaran bikin orangnya. Intinya supaya mudah dipahami. Jadi Nabi Sulaiman itu orang kenal. Orang terkaya. Jadi Nabi Sulaiman itu ibaratnya ayat kegagalan ngurus harta. Nabi Sulaiman di awal karirnya itu memiliki 1000 kuda luar biasa. Ya lamun berisi 1000 kuda mah teu begitu wow gitu kan, ngadenge cerita di zaman kuari mah. Oke lah. Nabi Sulaiman itu boga Lamborghini 1000. Tuh kan kakarak ai kuda mah. Udah gitu kan? Ya. Lamun ceritakan Lamborghini. Nah, berarti kan beda tanggapan orang. Jadi Nabi Sulaiman itu boga Lamborghini seberapa? 1000. Cik Nabi Sulaiman ngurusan harta oke, berhubung titipan Allah kan ibadah. Cik Nabi Sulaiman aing mau salat asar lah. Gitu kan? Intina deh dina tafsir Jalalain aing mau salat asar. Wallahu alam kan salat asar atau salat pan aya nanti zaman Kang Yunan ya. Kan gitu kan. Intinya seperti gitulah. Intinya merenang Cik Nabi Sulaiman teh ngurusan Lamborghini ge kan ibadah gitu kan. Artinya henteu naon eta ngaraman. Cik urang teh mah henteu holwat lah. Teu holwat langsung ka Gusti Allah gitu kan. Jadi beribadahnya seperti itu, ninggalkeun ibadah anu lebih penting lah. Artinya gitu. Anu khusus hubungannya ka Gusti Allah. Begitu Nabi Sulaiman ngomong gitu, iya tiba-tiba alam dunia ini meredup. Koek. Berarti kan ada sedikit teguran gitu kan karena Nabi Sulaiman meredup di dunia. Waduh cik Nabi Sulaiman anu gagal ya ucapan pula. Tiba-tiba Nabi Sulaiman kemudian ngadoa ka malaikat Jibril, wahai Jibril kembali ke alam dunia ya seperti biasa gitu supaya caang deui. Kula rek siap-siap nyokot pedang arek naon eta? Arek muncit Lamborghini.
Udah Lamborghini dipencetnya. Ya iya mah perumpamaan. Artinya kieu. Dunia caangan deui kukula ieu Lamborghini harta kula kabeh arek diinfakkeun ka fakir miskin. Udah ditiru. Moga mobil hiji-hijina gitu kan diinfakkeun kabeh ulah. Itu ilmu sesat gitu. Ya. Urang mah beda lain rasul urang mah maka aya kadar arek mere teh. Gitu aya kadar. Gitu nya. Terus urang mah maksimalna 10% lah menarik mere. Itu ulah kabeh. Tolol ya mah. Gitu nya. Ulah kabeh. Dan kelanti mah deh. Maksimalna 10% langsung. Dan kelanti 10% maksimalnya ya. Nah, kemudian eta tiba-tiba caang deui eta Lamborghini disudakokeun kabeh ka masyarakat. Nah, anu jadi permasalahanna gagal dina urusan dunia kan? Nabi Sulaiman gagal kan? Ibaratnya gagal lah kata-kata. Tiba-tiba Robbi habli. Awalnya Robbi pilih heula, ya Allah ampunilah dosaku lah. Cik Nabi Sulaiman. Kan itu ujung-ujungna tapi gitu kan. Aya tapi. Tapi ulah bere ke bere yaitu harta, bere harta benda, bere istana anu can pernah atau tidak akan pernah dimiliki oleh makhluk-makhluk Allah. Tuh, sehingga Nabi Sulaiman dibere angin, dibere awan. Kecepatannya atuh sabaraha kali lipat kecepatan dari Lamborghini kan gitu kan, angin. Tuh. Terus kemudian dibere istana anu luar biasa. Gagal tina naon? Gagal dina urusan dunia, dina harta. Apa yang menggagalkan? Yang menggagalkan itu dengan harta kita menduakan Allah. Gitu. Nah, kemudian minta deui kan Nabi Sulaiman ka Gusti Allah, akan tetapi permintaan yang sekarang, kepengurusan yang sekarang berbeda. Dengan hartanya tetap Nabi Sulaiman itu dekat dengan Allah. Tah ieu lamun urang hayang bisnis sukses awas. Gitu kan? Ieu catatan. Ulah naon eta? Ulah mengabdi karena harta. Akan tetapi harta harus mengabdi kepada kita. Itu nya nu kaduana ulah pokok minta hampura ka Allah. Gitu. Sebab Nabi Sulaiman pun di perkembangan awal karir anu sangat luar biasa diawali dengan kalimat Robbi pilih. Ya Allah ampunilah. Artinya sahebat-hebatna sabagus-bagusna urang dina urusan dunia ieu, dina urusan harta ieu, dina urusan harta mah rawan gitu kan. Rawan aya istilah teledor, aya istilah kesalahan. Ya contoh lah dina masalah zakat bae ge kan para ruyeng. Ya bongan saha teh lo ngara raji. Akhirna kan ditipu ku jelema barodo. Ya kan gitu kan ya. Nah seperti itu, awas ya. Hati-hati orang. Jadi kudu bisa gitu kan. Bisa. Nah, beresnya. Wallahu a'lamu bishawab. Jam 3 saudara-saudara. Pas doang namanya. Urang dahar heula terus geus